ilmu nu geus loba oge. Ketika kita menjadi manusia yang diangkat derajat ku Allah, cek Nabi kudu salat maraneh kabeh seperti salatna maraneh ningali ka kaula. Tapi tatkala lulusan pesantren punya keberkahan, kunci adalah keberkahan dunia pesantren. Jangan mimpi budak bisa hebat tatkala hilang ketawaduannya. Jelema hatena teu kaeusian ku pendidikan ajaran agama Islam tong dilatih tilu poe tilu penting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallim ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah al-ayah wa qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadratul mukarramun ashabal fadilah mudirul am Ma'had Al-Huda Nurul Huda, para kiai, para ajengan, para ulama, para ustadz, para ustadzah, tokoh masyarakat, pemuka agama, dan seluruh hadirin anu hadirin aya tempat pamugi Allah Subhanahu wa taala maparinan rahmat kesehatan ka urang sadaya, amin. Sing sarehat sanajan minyak mahal, amin. Eueuh minyak bisa digoreng, bisa dipais. Hadirin, keur simkuring angkat ka ieu pondok mangrupakan satu fenomena yang sangat luar biasa. Tahun 1880 hiji simkuring silaturahmi kal mukarrom Allahumma arham Kiai Haji Nawawi kalaresan simkuring 8 tahun cicing di Jampang ngarintis pasantren di Waluran. Saur Kiai Haji Nawawi lamunnya arek nyen pasantren kaluaran ti pasantren mana. Dan sejarah mencatat termasuk Kang Makmun menjadi saksi keur waktu rotinan dina dinten Rebo simkuring dititah maca kitab ku anjeunana nu disodorkeun kitab Bugiah dibaca saparantos maca kitab wengina anjeunana ngendongan simkuring salapan simkuring wangsul ka Sukabumi nyeun pasantren anak mantenana putra mantenana Haji Anwar Sadat dititipkeun di simkuring alumni pertama. Sayyidina Al-Mukarram Kang Musli di dieu ngajar tugasna malah cek simkuring tong nyeun sakola khususnya pengkaderan ulama di dieu. Tong kabita ku batur nyeun MTS, nyeun SMP entong. Cukup dirikan pondok pesantren, cukup kelola santri.
Likulli insanin majiyah. Manusia itu punya kelebihan tersendiri. Makanya ketika tadi sana Al-Mukarram, Dr. Kiai Haji Abu Bakar Siddiq MAG, beliau mengatakan, tong ringrang jadi kiai, tong ringrang menjadi pemimpin agama. Naon sababna? Jaminan Allah makhraja. Wabtagi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Kejar kehidupan akhirat, dunia nuturkeun. Leres. Ketika manusia membela agama, jaminan kehidupan dunia dimudahkan ku Allah. Hanya tentu apa yang dibacakan ayat tadi, fa in kadzabuka faqad kudziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jadi betapa Allah angkat derajat, disejajarkan, bayangkan derajat orang yang punya ilmu itu. Wa ulul ilmi itu orang yang punya ilmu. Makanya bangga ketika hari ini ayat jelema masantren. Sudah langka hari ini orang yang mau mondok. Sudah langka manusia dayak cicing di pasantren yang terpikir obsesi kehidupan dunia. Ini saatnya umat Islam bangkit dengan memajukan pondok pesantren. Umat Islam bangkit dengan mengembalikan kepada esensi yang paling mendasar, yaitu ajaran-ajaran agama. Di dunia sana, di luaran sana, Masya Allah Rabbana, bagaimana hari ini Islam, bagaimana para ulama, bagaimana para kiai, bagaimana para ajengan, hampir setiap hari kena fitnah, hampir setiap hari kena teror, hampir setiap hari kena gosip, hampir setiap hari kena gibah. Sekalipun mereka bertengger posisi di atas, tanpa kehadiran masyarakat di daerah yang memajukan agama, semua nothing, tidak ada arti. Umat Islam hari ini berat. Pertama langkah mereka, ingat kita ayat Al-Quran, walan tardo ankal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Sampai kapanpun Yahudi dan Nasrani mu'ridho ke umat Islam, mereka akan mengacak-ngacak Islam. Mereka memalsukan Quran, tapi Quran tidak bisa dipalsukan. Mereka memfitnah Islam, Islam tidak goyah dengan fitnah. Apapun terpaan badai yang begitu besar datang ke umat Islam, Islam bisa tetap berjalan. Ya'lu wa la yu'la alai. Laras gitu? Laras gitu? Makanya hari ini pemuda inilah, tetapi ingat, ada yang paling mendasar dalam kehadiran umat Islam. Apa itu? Moralitas. Knowledge itu hanya dengan baca saja. Hari ini ketika orang baca bisa ngadadak pintar, tapi untuk membangun akhlak tidak cukup hanya dengan baca. Laras gitu? Laras gitu? Lu pinter balang balatak di mana-mana, tapi yang punya akhlak. Masya Allah, Rabbana simkuring tadi asup ka dia timulai depan. Disambut oleh banser, turun ke di para pemuda nugala ronrong nu hebat. Masya Allah, dengan santunnya, dengan sopannya, itu berakhlak namanya. Cukup hari ini kita apa yang sudah ada, dukung ku sararea, kuna aliman, aw muta'aliman, aw mustami'an, aw muhibban, wala takun khomisan patahlik. Mampu mimpin pesantren, ngajar, teu mampu jadi santri, teu mampu ngadengikeun, teu mampu micinta minimal, lalajo minimal, emprak minimal, ngadukung minimal, hasil maqasidana min maqasidi dunya wal akhirah, amin, dukungan tangarana. Ini penting untuk umat Islam. Matak simkureun ngaduha ka Allah dengan ketulusan hati yang paling dalam. Ya Allah, mudah-mudahan para santri wahaya di mana wae, wabil khusus nu hadir di tempat sing ditakdirkeun ku Allah jantan ulama amirin. Tembus ke langit ke-7. Sing yakin bulan Syaban, bulan diijabah duaan. Kayak ibu-ibu cicing heula. Khusus heula tak ngajina ulah goyah cicing. Nyaah ya kesempatan. Islam hari ini seperti apa? Seandainya umat Islam hari ini tidak bersatu, kiai iya menjalankan seperti ini masing-masing.
Nu ieu masing-masing. Datang mereka dengan berbagai macam tipu daya. Begitu mudah Islam dihancurkan. Nyere hiji dipotongkeun gampang. Beungkeut eta nyere dibikakeun ka 400 nyere dipotongkeun hese potongna. Watasimu bihablillah jami'a wala tafarraqu. Kudu bersatu padu hari ini. Selama kita di bawah naungan Nahdlatul Ulama, selama kita di bawah naungan Ahlussunnah wal Jamaah, ayo kita bersatu padu. Hari ini musuh kita begitu banyak. Hari ini musuh kita begitu luar biasa. Untung orang dia mah kabehanana masih kena cinta dengan Islam. Sing husnul khotimah. Pondok Pesantren Nurul Huda hari ini ada yang melanjutkan pengersa Kang Musli. Coba lamun tos teu aya. Untung pengkaderan ini luar biasa, Pak. Sorry, sebuah pondok pesantren jangan melihat dengan jumlah santri. Kamin piatin qalilatin golabat piatan katsiratan biidnillah. Sekalipun jumlahnya kecil, tetapi tatkala itu berkualitas, itu akan bisa mengalahkan jumlah komunitas yang begitu besar. Asal punya militan. Tapunten ke para santri anu ngaos di pesantren mana wae, jangan merasa risih dengan jumlah kecil. Tetapi hari ini untuk menjadi santri berat, tantangannya berat. Titah nalar ieu berhadapan jeung HP. Al ilmu nurullah wa nurullahi la yuhda li asin. Ilmu tejang cahaya Allah malibikeun ka jelema nu maksiat. Ini penting. Mata kunaon di pesantren diajarkeun salat daka, diajarkeun salat tobat, keur ngabersihan eta. Hese nalar hese. Gusti nu agung. Geus 2 bulan eta titah nalar piel madi ge hese. Filun sulasiun idha yujaradu abwabuhu situn kama satusradu pal ainu intub tahbima auduma au aplahlaha pilgo wa intu domapat autan kasir paptah. Kalau mengajedog itu bisa. Padahal mah lebih bisa. Pan ini mah kabehana geus lulusan pesantren. Sing jaradi ulama, tak sing balager, sing saroleh, sing cicing, silent hari ini kita. Tetapi, nah ini penting luar biasa. Umat Islam berat hari ini tantangan. Oke, di daerah mungkin tidak terlalu berat, ker di kota berat, Pak. Tetapi di kampung bukan dalam arti terberat. Bagaimana dengan kehadiran media sosial? Bagaimana dengan kehadiran HP? Di satu sisi manfaat ada, tapi madaratnya pun tidak sedikit. Masya Allah, rebana kekarak-karek nalar geus aya WA ti pesang pacar. Saat kita berpisah, tuh genggam erat tanganku, perlahan kau lihatkan. Ayo. Atau bisa nyebut madaran tuh bisa. Masya Allah Rabbana, berat kabehanana. Ini semua tantangan. Saya akan bahas yang pertama adalah tantangan umat Islam hari ini kabagi kana 2. Pertama, tantangan umat Islam dari luar. Tadi yang disebutkan Zionis, Salibis, belum lagi Wahabi, belum lagi PKI, anti-anti yang sekarang menghilangkan Sayyidina bukan perkara kecil. Sudah masif di mana-mana. Masjid dikuasai nu tadina aya bedug supaya dileungitkeun bedug. Masya Allah Rabbana. Hari ini sudah mulai. Nu ngaleungitkeun, nu ngabidahkeun Sayyidina, nu ngabidahkeun sholawat, ngabidahkeun itu jeung ieu bukan perkara kecil. Siapa yang bisa menghadapi kalau bukan santri? Siapa yang menghadapi kalau bukan para kiai? Cek masyarakat nu penting mah tani damai. Oke tani. Oke macul. Oke boga pare loba. Lamun pupukna eueuh.
Lamun parena teu bisa dijual, masalah kabehanana. Dijual sawana justru menjadi masalah. Ini akibat. Kita harus berpikir rasional. Umat Islam berpikir harus panjang. Siapa Rasulullah? Rasulullah adalah yang memiliki konsep visioner. Hati-hati. Tatkala kita berbicara tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan Rasul itu adalah berpikir skeptis. Maka artinya Rasul itu tinggi. Bagaimana ketika Rasul kasipatan ku sifat sidik? Bagaimana ketika Rasul kasipatan ku sifat tabligh? Bagaimana sifat Rasul kasipatan ku sifat knowledge yang disebut dengan patona? Rasul itu cerdas. Ketika Jibril datang kepada baginda Rasul, cek Jibril, "Iqra ya Muhammad, ma'ana biqari'in ya Jibril." Aku tidak bisa membaca. Bukan dalam arti Rasul tidak bisa membaca. Rasul knowledge, pinter kabina-bina. Sampai Rasul dalam urusan dunia mengatakan, "Antum a'lamu bi umurid dunyakum." Engkau yang tahu tentang urusan dunia, silahkan garap tentang dunia. Kuasai dunia bila perlu. Wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan sekali-kali kita lupakan bagian dunia. Kepel dunia ke umat Islam. Bu, ibu mau mikiran minyak goreng. Awewe santri mas santren ngan seukur mikiran kabogo. Boga calon, kawin. Karaket 3 tahun geus kawin, ngaji teu tuntas. Pak, negara duh murang kali di pasantren tuntaskan sampai tuntas. Tong waka di rumah tangga ke santri wayahna menahan dulu diri. Tuntaskan dulu penguasaan ilmu. Hari ini butuh. Hari ini butuh. Masya Allah Rabbana. Hari ini butuh. Punten. Simkuring masuk di susunan pengurus ICMI Pusat. Ikatan Cendekiawan Muslim Indonesia. Kebetulan simkuring di bagian Dewan Pakar. Berkomunikasi dengan orang-orang, Masya Allah Rabbana. Ternyata yang tidak bisa terkalahkan adalah dunia pesantren. Makanya bersyukur kan. Alhamdulillah masih kena bisa masantren. Bisa masantren minimal pernah ngaliwat ke pesantren. Nugas ngaliwat ke pesantren karena santri. Tantangan kedua, eta tantangan kahiji. Tantangan kedua, kita hari ini ditantang dengan berbagai permasalahan yang dihadapi. Naon? Kahayang. Yang kadangkala tidak kontrol kahayang tersebut. Begitu hayang anu, leres, kabedegong, malas, wagah. Rasul ngajarkan ini auzubika minal kaslan. Malah Rasul mengatakan akhsyama khasyitu ala ummati. Aku sieun lamun umatku memiliki 4 penyakit. Nomor kahiji cek Nabi dhaful yakin. Lemah keyakinan. Masya Allah Rabbana, lemah keyakinan. Mungkin tidak terbayangkan pamoyanan tahun 2022. Pamoyanan tahun 2022 bisa dikunjungi dengan orang sekian banyaknya, luar biasa. Dulu ketika pamoyanan tahun 1880 boro-boro seperti ini, tapi luar biasa. Ini adalah anugerah ya Allah yang diberikan kepada warga masyarakat Pamoyanan. Dukung kusararea, Kang Muslih dukung kusararea. Minimal doakan sing sehat, sing panjang yuswa, sing istiqomah. Kenapa? Rumus Kiai 5 hari ini. Punten, bisa jara di Kiai. Rumusna 5. Ini tidak boleh tidak. Punten, simkuring ngurus pesantren. Tanya ta, termasuk ta. Lulusan pesantren angkatan berapa? Jangan dianggap lulusan pesantren. Pangarsa Kiai Haji Abu Bakar Siddiq anu tadi. Kebetulan beliau Dewan Suro di PKB. Lulusan pondok pesantren. Bisa jadi doktor. Bisa jadi magister agama. Bisa, santri itu apapun yang tidak bisa. Bisa jadi dukun. Minimal ngajampe cai.
dengan berbagai macam. Syukur cetek hebat ngan gaya eta teh salah. Eta teh arogan, sombong ngaranna, moal dibere ilmu lamun sombong. Teu meunang. Justru tadi boro-boro pangkat jelema malaikat. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma aradahum 'alal malaikah. Faqala ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tuh, malaikat saja mengatakan, ya Allah, abdi moal tiasa naon-naon lamun Gusti teu ngajarkeun ka abdi. Gak ada kesombongan. Nu batak kajadikeun bahaya teh eta, sombong jeung angkuh. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Leungit ilmu nu geus loba oge. Tolong hati-hati. Sehebat apapun apa manusia. Siapa Musalimah al-Mukadzab? Siapa Bal'am bin Ba'uro? Siapa Barsiso? Kitab Taurat ditalar, tapi mati dalam keadaan musyrik. Hati-hati, kesombongan itu bahaya. Tadi kiai, tadi ajengan, tadi santri, tadi pejabat, tadi pengusaha, ngaran-ngaran dua sifat geus ngancik dina diri manusia, tunggu kehancuran pantabirsa. Hati-hati. Mata dunia pesantren mengajarkan tawadu, dunia pesantren mengajarkan akhlak, dunia pesantren mengajarkan santun, dunia pesantren mengajarkan sopan. Kenapa? Karena hayang ilmu datang. Al ilmu katuyur, ilmu itu bagaikan manuk. Manuk bakal entep sakira-kirana urangna resepen pi entepeun. Saya rasakan itu. Saya rasakan itu. Bagaimana ketika kita berhadapan dengan Al-Mukarram, Aang, Kang Hikmat, Masya Allah, oh tawaduna. Bagaimana Kang Jalil, tawaduna. Bagaimana ajengan Al-Aman, tawadu. Masya Allah, ulama-ulama tawadu. Sim kuring namanya Kakang Hoer, Kakang Makmun. Ya Allah, Rabbana, dikejatkan cium tangan ya Pak. Itulah ulama. Kesombongan dan keangkuhan hanya menjadikan kehancuran. Mudah-mudahan dilengitkan ku Allah, amin. Sombong sing dilengit, termasuk ibu-ibu sombong. Hati-hati. Naon sombong na ibu-ibu, balaga asa ngorak kene, asa gelis kene, asa kuat kene. Hari ini yang paling hebat dilakukan ku ibu-ibu, awas. Kedekatan dengan suami berbasis ibadah. Salaki usaha, ibu ibadah. Lain jadi TKW sih teh. Ripuh jadi TKW. Laras? Hen sekali-kali tipe ting ajakan salaki ngomong memeh sare bapakna peuting ayeuna mah urang bismillahan tahajud. Cek salaki alhamdulillah diajak tahajud kudu jadi pamajikan. Hudang jam 3 lain molor wae. Leres amparkeun sejadah di tengah imah. Ibu wudu ti payun, cai wudu ulah disusut, antepkeun cenah ngeclak tina gado. Samperkeun salaki nu keur hees tah kecelakan cai tina gado teh tempelkeun kana cucungik salaki. Bari ngomong selamat. Hah? Sopan ka salaki. Babana hudang syah hudang lain kitu bahasana. Hah? Santun hudang nu jadi salaki geus disiapkeun sejadah di tengah imah. Cek pamajikan mangga ngimaman salaki. Tahajud bareng jeung pamajikan. Anak hudangkeun anu dua cicingkeun belah kenca jeung katuhu indung di tengah-tengah. Salaki ngomong sholli sunnatan rakaataini min qiyamil laili tahajjudan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Hayangkeun beres Fatihah baca Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana masyhuda.
wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira wa qul ja'al haqq wa jahaqal batilu innal batila kana jahuqa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidudz zalimina illa khasara. Allahu Akbar. Tuturkeun ku majikan teh tukang Allahu Akbar. Tong loba teuing 10 rakaat. Beres salam nyamperkeun tempokeun tah beungeut pamajikan tempo tah bari ngadua teh tempo. Tempo matak dangdan memeh salat teh dangdan. Cek salakitna jiga buul. Angkat lengan ngadua ka Allah, Masya Allah Rabbana, membangun keluarga yang islami ku qiyamul lail hayang menang tempat terpuji di hadapan Allah teu daek tahajud acan. Itu dalam malam adukan segala permasalahan ke Allah. Siapa yang bisa menyelesaikan permasalahan kecuali Allah? Hei, kenapa sampai dengan hari ini corona menjadi permasalahan di Indonesia? Punten, seandainya pemerintah mengambil satu inisiatif, buatkan satu edaran, bila perlu instruksi dari presiden, lanjutkan oleh menteri, lanjutkan oleh gubernur, lanjutkan oleh bupati, wajibkan seluruh umat Islam untuk membaca kunut najilah. Tapi tatkala dikembalikan kepada Allah, Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa samatatil a'da. Coba ngadu aku nu tajilah setiap lohor, asar, maghrib, isya jeung subuh. Ikhtiar kudu social distancing oke. Masker oke. Vaksin oke. Doa jangan ketinggalan. Hartina semuana da Allah nu boga panyakit leres. Allah nu gaduh penyakit leres, kendalikeun ku Allah ya Allah geus teu kuateun masyarakat pamoyanan berhadapan jeung kemiskinan, takdirkeun ieu masyarakat pamoyanan sing sugih, sing sagala boga, sing sagala aya, leungitkeun ka bingung, leungitkeun ka susah. Matak sim kuring tadi ningali ngarajina teh sareuri kabeh berarti kabingung. Da jelema bingung mah hese seuri-seuriat. Ini mimiti asup ngaji gek ngajedog. Dalam dunia teh teu lila, seuri bahagia. Tuh santi sareuri. Padahal teu boga duit. Hoi, bahagia itu bukan dengan uang, leres. Bahagia ada di sini. Bahagia itu ada di dalam dada, makanya cinta pun ada di dalam. Cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Tuh, tinggalin. Bagaimana caranya? Tadi, sok atuh bu, heg komando ku ibu, salaki teh capek. Heg biru ku ibu teh bere, kebahagiaan ku qiyamul lail. Ngeus begitu jam 4:10 omongan ka salaki mangga geura angkat ke masjid sabab waktu subuh sakedap deui. Ingkit ka masjid, tuturkeun ku ibu nepi ka lawang pantok, balik ti masjid kaulaan ku ibu. Siapkeun caina, sanajan di kampung. Sorry salit, bapak-bapak, ibu-ibu, modern, dalam tatanan kehidupan modern, itu hidup lebih disiplin. Sekalipun kita tidak terlalu setuju dengan konsep modernisasi. Naon diantara nu ngajadikeun modern itu disiplin, Masya Allah Rabbana Pak. Sim kuring lamun kadatangan santri budak rada beh kota, gaya hidupnya beda. Anduk mung batur bareng jeung batur, sabun mung bareng jeung batur, mani mung bareng jeung batur. Itu orang disiplin beda.
ieu mah anduk sapake, sabun sapake, udud seteng-seteng. Nyaho si eta boga penyakit paru-paru nempel bengek kabeh. Tidak ada disiplin sama sekali. Hari ini adalah disiplin itu penting. Punten. Sim kuring kaleresan dipercanten hakikat ku Allah syariat ku jelema. Jadi PLT Presiden Direktur SIL Sandabi Indah Lestari. Saya baca orang-orang sukses. Kenapa sih mereka itu sukses? Ada apa dengan mereka sukses? Ada apa dengan mereka maju? Ternyata kesuksesan yang terbangun di dalam dirinya diawali dengan disiplin. Ini kunci, Pak. Jadi lamun rumah tangga hayang sakinah mawadah warohmah lain ngan seukur loba duit. Rumah tangga sakinah mawadah warohmah lain sagala boga. Rumus awal adalah rumah tangga berbasis disiplin. Disiplin heula. Bagaimana seorang istri disiplin, bagaimana seorang suami disiplin, anak disiplin. Arek kumaha terletak rumah tangga. Boga pamajikan teu daek di budak-budak acan. Heeh. Wedak sing gelis, lipstikan sing pantas, baju dipake nu alus, salaki balek gawe ngajedog ngalawang pantok nulak cangkeng. Penuh dengan kasih sayang seri. Sama di sana naon sih ngomong naon sih. Heueuh eta salakina sing ngarti beulikeun wedak pamajikan. Beulikeun lipstick pamajikan, hayang gelis tapi teu diurus. Disiplin dulu. Istri disiplin, suami disiplin, anak disiplin dari hal yang kecil. Masya Allah Rabbana. Anak disiplin masuk ke rumah teu ujug-ujug minimal ketok pantok. Ada orang tidak ada orang minimal ngetukan pantok bari ngucapkeun assalamualaikum sampean katuhu anu pertama masuk. Leras? Disiplin. Dari yang kecil itu diajarkan di madrasah diniyah. Hari ini sudah terlupakan dengan media sosial. Budak asup ke kamar mandi, suku kencan dihulakeun. Bacaanana Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khabaisi. Disiplin. Keluar di kamar mandi, keluar ngaluarkeun suku katuhu, maca doa, ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba anil ada wa afani. Begitu rek sare sikat gigi heula wudu terus baca doa, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Hudang sare alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur. Hal-hal yang kecil nu diajarkeun ti leuleutik ka urang sadayana. Kenapa hari ini ditiadakan? Kenapa hari ini dilupakan? Dampak daripada media sosial. Modern seolah-olah. Modern itu bukan meninggalkan ajaran yang sudah ada. Leras? Anak liwat harapan kolot moyongkot lempang nage pak. Ini ajaran Islam. Salaki balik ti masjid tos poe Jumaah, pamajikan geus dangdan nyiapkeun sasagian, bahasana pun sopan. Bapakna karontos tuang tos disayogikeun, mangga bilih bade tuang ti payun. Pan sia mah tara ngomong kitu. Nu aya paling panasan. Batur nyieun imah rieut. Batur nu nyieun maneh nu rieutna. Batur meuli motor nyeri cangkeng. Ningali batur meuli kursi noong tina jendela sajam satengah geus nu gelos ya teh. Batur nu nyeri dieu maneh nu riweuhna. Leres kitu. Leungitkeun. Apa yang ada itulah kenikmatan. Jalani, nikmati, sikapi, syukuri. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan hamdan wa syukro. Alhamdulillahilladzi istajaba da'wati wa a'tani mas alati eta. Mata geus beres salat, bapak, geus beres salat isya ulah langsung balik.
Ba'diyah heula, witir heula, bisi teu kaburu engke tahajud, beres maca subuhun kudusun warabbul malaikati waruh, ngedepruk sujud baca doa, Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amtara deui bangunna teh. Yo eta. Aing mah hese nya eta. Wajar atuh rezeki hese oge. Leres. Duhana jarang. Salat tobat tara, coba dari hal yang kecil. Uskut ngajedog mending ukuran mah kejo. Bener gak? Minyak gampang, hestibra, penyakit jauh, senang, tenang, menang, ngahayang, beres. Matak nupang heula nawe asup ka surga teh dua golongan, hiji wadud, dua walud. Naon wadud? Penuh kasih sayang terhadap suami, sing cinta banget. Cinta teh Bu. Anu nomor kadua lamun hayang masuk ka surga jadi awewe kudu walud, loba budak. Sing mineng nyetak budak. Lalaki saya teh mikir Iba geus kolot, susah pandangan hidup, sok teruskeun rencana. Pun biang putrana 11, pun biang putrana 11, sim kuring kaopat, meureun ngabayang ripuhna eta ngurus budak baheula keur laleutik. Ya Allah Rabbana. Hari ini begitu pun biang yuswa nantos 70 tahun, di mana-mana gering wae anak perebutan hayang mangmawakeun ka dokter. Bayangkeun. Hayang ka dokter wae rebutan. Cek ieu, cek ieu, cek ieu. 11 anak. Subhanallah. Keur ngurusna mah ripuh. Punten sing jara di budak anu soleh. Sing bisa mulang tarima kanu jadi kolot. Sim kuring pernah membayangkan, bisakah ya Allah suatu saat cara batur nuntun nu jadi inung ngurilingan Ka'bah? Bisakah ya Allah nuntun inung ti sopa ka Marwah? Bisakah ya Allah nuntun inung rek ngalakukeun jumroh Aqabah husto jeung ula? Subhanallah, Allah nakdirkeun sim kuring bisa mawa inung ngurilingan Ka'bah 7 kali, sim kuring dibawa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billah. Beres salat di hareupeun maqam Ibrahim. Tidinya lumpat ke sumur Jam-Jam, naik abda'u bibada Allah, innas safa wal marwata min sya'airillah. Naik ti sofa lempang ka Marwah, nungtun nu jadi inung. Bahagianya Masya Allah Rabbana. Singalaman tah ngencan. Singalaman anu encan ti mana wae carana, nah bisa ku haji, nah bisa ku umroh. Masya Allah Rabbana. Bahagia apa luar biasa Pak. Dan di situ ketika selesai tahalul, nyegruk ceurik kana lahunan inung dengan tetesan air mata menjadi inung bari ngaduakeun, ya Allah putra abdi sing disolehkeun, bayangkan dina tempat anu mustajab piaku ka Allah teu ditakdirkeun. Sing dikabulkeun naon anu dipentak ku anak abdi, ya Allah bayangkeun. Nuncan singalaman mudah-mudahan. Nuncan singalaman mudah-mudahan. Allah takdirkan. Mata aya niat. Hari ini kita berdoa belum tentu dikabulkan poe ieu. Leres. Ngadua bulan ieu belum tentu poe isukan dikabul ku Allah. Leres. Mungkin doa hari ini Allah takdirkan sekian tahun yang akan datang. Tahun 88 sim kuring ngadua ka Allah di Waluran. Ngaji ke daerah Cigodebag, nanya, Gusti ya Allah Rabbana heg hujan, lamun suatu saat boga mobil meureun ngaji teh moal tiris teuing. Ngadua ka Allah, ya Allah takdirkeun Gusti hiji mangsa mah ngalaman naik mobil weh. Tahun 2000 dikarsakeun ku Allah boga mobil, diondang ngaji ka Cipanas, palebah pengkolan tapal kuda resot bana sabelah. Gusti boga mobil teh karakah madarat lain ngeunah cing teh bayang. Bana coplok sabelah. Bayangkeun ngadua deui ka Allah, ya Allah manawi Gusti ngerasakeun hayang nu rada jag-jag ulah coplok deui bana.
dibere ku Allah keresakeun ku keri ngomong deui ka Allah, ya Allah hareudang kudu dibuka kaca bari mawa hihit hayang anu rada tiis alit mah Gusti piraku ari make itu ya Allah subhanallah. Kalau berbicara tentang duniawi tidak perlu dibicarakan, nggak ada kebanggaan dengan duniawi sama sekali. Saya mengalami hari ini. Hartina semuanya dunia nu diomongkeun hebat-hebat sehingga tidak ada yang namanya malu dengan kabeungharan. Nggak ada rumus. Kudu popoyongko dan hareupeun jelema beunghar. Nggak ada rumus. Tawaduk di hareupeun jelema beunghar. Mungkin di hadapan Allah nu jelema miskin anu paling terhormat di hadapan Allah. Nu beunghar mah ripuh asup ka surga kudu ditanya itu ditanya ieu di mana sia meunang harta dikumahakeun terus dikamanakeun anu balangsak mah tinggal blus dawuh hisabeun naon hisabeunana eta cenah imah sia meunang ngontrak Gusti abdi mah dina ge imahna ge mertua indah motor injem nyaman hah? Maka ketika kita tidak memiliki harta, bukan itu adalah sebagai kehinaan. Lain hina teboga harta. Antara nu begang jeung nu montok mah hese asup ka surga. Ieu mah lain montok, ideal. Nu begang mah tinggal blus kana surga. Hadawa hisabeun atuh. Naon hisabeunana ka tulang jeung kulit. Nu beunghar dihisab loba. RT dihisab, masyarakat blus ka surga. RT mah di mana mah. Genah mata tong sok loba teuing nempo batur. Jangan terlalu melihat kekayaan, jangan terlalu melihat kedudukan, jangan terlalu melihat itu dan ini. Nges masing-masing ku Allah diatur. Haji Anwar jadi anggota DPR, jadi bansar, jadi kiai, jadi santri, jadi masyarakat, ibu rumah tangga, rana. Aman kan? Allah yang namanya iri satu sama lain. Pak, hari ini kita berbicara adalah kebutuhan, bukan kepentingan. Batur mah boga kepentingan, urang mah kepentingan. Orang lain apapun punya kepentingan. Urang mah cuma boga kabutuh, butuh naon? Hayang menang ridho Allah. Nah, kuncinya dua hal. Kadituna ulaika wal faizun, maka oleh ti simkuring tilu tangga kudu dilalui ku sararea. Hiji, innal ladina amanu, alladina amanu, iman, amanu iman, baru gak iman. Simkuring yakin 100% nu hadir dina ieu tempat sadayana gaduh iman. Ngan kadar anu berbeda leres aya nu di dieu turun saeutik turun lep diadanan kudang nanti ka masjid aya diadanan lompat ka masjid aya geus beres batuna naon ka karak hudang aya loba. Eta sia nya tah. Eta kadar iman. Kadar iman teh kitu. Imanna kieu, saeutik kieu. Amanu. Hiji. Alladzina amanu. Kadua, wahajaru. Sing daek pindah tempat. Lain dalam arti pindah tempat di pamoyanan naik ka luhur lain. Lain dalam arti pamoyanan pindah ke Jakarta lain. Mengupayakan diri nu tadina goreng tapi jadi alus. Santri keur masantren, ada evaluasi diri. Aing masantren geus sataun, geus bisa naon kira-kira. Pertama, ilmu kemasyarakatan kuasai heula.
Naon ilmu kemasyarakatan anu berlaku? Hiji, sing bisa mimpin tahlil. Ilahatul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa wajhihi wa aladihi wa duriyati wa ali baitihi wa ihwani minal anbiya wal mursalin alaihi salatu wassalam wa ali kulli majmu'in wal malaikatil muqarrabin syaulillahi lahumul fatihah. Laku tadi masyarakat teu bisa kitu depan yang teuing ngagerem. Al-Fatihah ngan paling cek masyarakat nah si eta mah ngagerem tawasulna teh madhab meomiyah. Beres kakuasai tawasul khutbah sing bisa santri wajib belajar khutbah sing bisa innal hamdalillah sing pantes beres sing bisa ngimaman wah tegenaheun kudu pantes ngimaman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaum. Semuanya diajar. Urang mah da kabehanana ge nempo. Shallu kama ra'aitumuni usolli. Leres. Cek Nabi kudu salat maraneh kabeh seperti salatna maraneh ningali ka kaula. Bacaan itu diajar ti baheula. Sahabat ningali Nabi leres. Sahabat ditingali ku tabiin, tabiin ditingali ku tabiut tabiin, tabiut tabiin ditingali ku ulama, kadieuna ku ajengan, ku mualim, ku ustad. Nepikakeun kabacaan kudu bener. Kumaha maca alif, kumaha maca ba, ab ib ub at it ut af is us aj ij uj, benerkeun bacaan. Mata kudu masantren. Masalah agama kudu fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tuh aya Syekh Abdul Qadir Pondok Pesantren Al Bisriyah tanya, lulusan Mesir beliau. Tuh tanya Kang Muslih lulusan Marudayong. Tuh tanya kiai-kiai, tanya agama. Lain hukum neangan tina Google. Bagaimana hukum haid? Naon make nanyakeun kana Google. Kurang sudah menjawab. Ya salunaka anil mahid. Qul huwa adza fa'tajilun nisa fil mahid. Umatmu Muhammad akan bertanya tentang haid. Bedakeun haid ada kokotor. Di mana-mana datang kokotor, jauhan eta awewe. Naonana mahidna, naon mahid teh tempat keluar getih. Naon tempat keluar getih ngaranna ceuli. Nu sejena mah heg bae. Resep kaluhurna heg ngaranna sekwilda sekitar wilayah dada. Ngeus mari teruskeun sia, bahaya sia. Datang ka kobong dengan hand body sia. Tuh Islam hanya tanyakan. Makanya santri kuasai ilmu kemasyarakatan bisa tahu. Masya Allah Rabbana, saya melihat lulusan pondok pesantren subhanallah bisa ada nulah dianggap enteng, bisa komat ulah dianggap enteng. Leras ibu? Subhanallah, Rabbana bisa tawasul, bisa maca berjanji. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Bukan perkara gampang. Di masyarakat itu sangat laku sekali. Leras kuasai. Ayo menjerna urusan mayit, kuasai. Arek kumaha lamun engke eueuh jelema anu bisa ngubur mayit, arek kumaha lamun jelema anu teu bisa ngumaan mayit, arek kumaha lamun teu bisa mungkus mayit, amparkeun boeh teuneun mayit geleng-geleng jeung nimol. Arek kitu. Hah? Masya Allah, ini penting. Siapa yang bisa itu? Punten, santri nu boga akhlak, nu bakal ditakdirkan ku Allah jadi ulama ulamilin. Tapi ingat, tidak setiap lulusan jadi kiai. Hati-hati. Tidak, punten neng bager gelis. Santri nu aya di dieu khusus lulusan pesantren tidak dijamin bisa menjadi ulama.
Lulusan pesantren tidak dijamin menjadi orang yang anfa'ahum linnas. Naon sababna? Syaratna kerneangan ilmu teu dipake. Alala tanalul ilma illa bisittatin. Hilang semuanya, nothing semuanya. Hati-hati. Loba pesantren 7 tahun, 8 tahun, 10 tahun mantong ka imah hukum jadi tukang macul. Hati-hati. Hati-hati. Lamun hayang manfaat hidup. Lamun hayang manfaat hidup. Tapi tatkala lulusan pesantren punya keberkahan, kunci adalah keberkahan dunia pesantren. Dunia pesantren bukan pintar. Ingat, Bu, Pak, nugara duh murang kali di pesantren lain ditinggali kapintaran budak, tapi tawaduna eta budak. Dengan ketawaduan budak ilmu bakal nempel. Jangan mimpi budak bisa hebat tatkala hilang ketawaduannya. Jangan mimpi anak bisa hebat tatkala hilang santunnya. Jangan mimpi anak hebat hilang sopannya. Kenapa? Semua itu bakal nempel tatkala anak tersebut punya konsep tawadu. Ini penting. Akhlak itu di atas segala-galanya. Ilmu penting, tapi ada yang lebih penting, akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Akhlakna, akhlak saha, akhlak urang ka Allah. Wey, masyarakat, ketika akhlak ka Allah, ibadah sing balik, pakai baju, samping nu pantes, pakai sorban, Allah tiung pamajikan pakai. Ya Allah, Rabbana rek salat pakai kaos. Diharapna merek 2, 3, 4. Di Samsu. Hoi. Allahu Akbar rek salat ibu. Caroge rek angkat ke masjid, siapkeun baju nanu pantas, samping nanu pantas, peci nanu pantas, pariksa rek yang hareup Allah. Sing gagah, sing hade hudujina takum inda kulli masjidin. Sing pantas, ibu arek sholat yang harap Allah sedang berkomunikasi dengan Allah, pakai baju nu alus, mukenana nu pantas, lain anu tuluh ku cai meuti di luhurna loba nu hararideng bari bau belekek bonteng. Leres gitu. Ini penting santri ketika berhadapan dengan Allah rek sholat kade dangdanan. Rakaataini bi imamatin khair min sab'ina bi ghairi imamah. 2 rakaat sholat make sorban leuwih alus tibatan 70 rakaat teu make sorban. Teboga sorban, rapia belit ke, gini tah sorban, tahu, Masya Allah, yo, ini penting umat Islam, budaya kebiasaan yang selalu digunakan oleh umat Islam, jangan terbawa pengaruh modernisasi, leres, leres. Mata jangan terlalu banyak nonton TV Quran. Baca qiraatul wayahna pa sapoe-sapeting. Awas mata jangan tidak bersentuhan dengan ayat Al-Quran. Jangan terlalu banyak bisi capek teuing tapi mudawamah. Suatu saat sahabat bertanya ke Rasul, "Ya Rasulullah, ari pang amal sang pang saya teh nu kumaha?" Cek Rasul, "Adwa muha wa in qalla." Continue sanajan saeutik. Baca Quran, buka Quran. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Fa in kadzdzabuka faqad kudziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman jujanin nari wa udkhilal jannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna minal ladzina utul kitaba wa minal ladzina asyraku adan katsira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna min azmil umur. Shadaqallahul adim. Panjang teuing nu ponok. Bismillahirrahmanirrahim. Dalikal kitab. Shadaqallahul adim. Panjang teuing dalik. Aduh. Panjang kene alif. Teu bisa nyebut alif modar. Ay santri mana biasa boro-boro kitab, boro-boro Quran, kitab jadi baca. Urang imah keur nu kolot leres. Tos magrib tong hudang cicing heulana pang salatana kabina-bina teuing. WA waduk sia teh WA we. Mun kabina-bina teuing, salaki ngagoingkeun salaki, ngadakan ngajakan daang ka salaki.
ku WA. Salakina di hareup, urang di dapur, jarak imahna ukur 6 meter. Menika WA, papah makan. Kalau bagaya. Nyewa ingat. Asong kena baskom nyatu mang. Ya Rabbana, boleh menggunakan media sosial, semuanya jangan berlebihan. Hari ini saatnya kita mulai bangkit. Umat Islam jangan berhenti sampai di sini. Perjuangan kita masih panjang. Umat Islam, perjuangan kita masih luar biasa ke depan. Berhadapan dengan Pak, upami usia orang ayeuna 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, Masya Allah Rabbana. Tantangan orang kakarak media sosial, Pak. Kakarak HP, Pak. Sim Kuring pernah ngomong beberapa kali yang lalu. Mungkin 5 tahun, 10 tahun yang akan datang, gereja akan masuk di kampung-kampung. Saha nu bisa nahan? Siapa yang bisa membendung BK masuk? Siapa yang bisa membendung Megadon masuk? Siapa yang bisa membendung polisi terus-terusan melakukan perajian terhadap narkoba? Tapi hari ini narkoba semakin banyak. Nu mabok mungkin loba. Bayangkan Pak, kalangan pelajar tingkat SMP geus tawuran. Ya Allah Rabbana. Allah nu diparebutkeun. Teuing teu puguh. Masya Allah Rabbana. Dari mulai kecil tersulut emosi yang begitu tinggi. Naon sababna? Teu kaeusian malam yadhul ala qalbihi bi salasati ayamin mau'idatun faqad mata qalbu. Jelema hatena teu kaeusian ku pendidikan ajaran agama Islam tong lating 3 poe 3 peuting pae hatena faqad mata qad asub kana fi'il madi qad litahqiq ceuk santri nyapa jelema di mana-mana teu kasentuh ku ajaran agama Islam pae hatena. Di mana-mana jelema geus pae hatena qulubul la yafqahuna biha, hati sudah tidak bisa memahami konsep ajaran kadituna ulaika kal an'am bal hum adol. Derajat jelema model kitu sarua jeung sato bahkan leuwih hina tibatan sato. Naudzubillah summa naudzubillahi min. Sing manfaat amin. Sing dikuatkeun iman amin. Dikuatkeun Islam amin. Sukses dalam segala perjalanan amin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.